Aduh, Ki. Naon? Eta, Ki. Main sorangan gitu nya. Tai kebo sia eta mah. Urang sampeurkeun lah. Ayo. Yang lain gitu paur ieu. Heeh. Tai kebo nu kitu mah. Bapak ieu nya paur peutik picas ka ditu. Katingang picung bangun. Bangun Ya. Iya. Ampun. Je kunaon je? Ngajedog lah. Ayo sia. Ngajedog gua kasieun Pas tai kebo ngajedog. Batur rek naraon da kararepo. Nu kieu mah dangdaunan. Ya teh. Kata ditubruk begu ti lepas. Wah beguna ge anu geus parina. Alah, Kadang kukurusukan ge di ditu. Tengah leuweung sakalian eh bunuh diri atuh sia teh goblok. Aya ngajedog di kota mah atuh. Sabaraha hesena tinggal mantog jeung mah geunah we nongkrong di dieu mah pengalodo. Nongkrong sesoranganan kopi eueuh. Eh sia nih papanggih jeung begu teh bieu aing ek moro begu. Udud eueuh. Henteu udud loba ieu na kantong. Atuh ek moro begu kana nu kieu menang kami leung aki-aki teh ka ditu kalebak tuh. Ek moro begu mah. Begu. Oh pibanguseun we nu puguh. Meni garung kieu tuh tempo. Babieun deh ka. Aduh sakalian sia eueuh guna mah koren-koren we pelakan tangkal hui. Oh, da kebon dewek meureun ieu teh mun dewek mah meureun dewek tuh itu aya nu segala de tuh. Tangkal hui ge. Eh. Da hui batur eta mah. Geus galede komo itu mah. Eh pada kieu. Baro atuh ku sia. Gitu. Rek naon atuh areureun ari ngabangus teu pararuguh wae mah. Heeh. Aku tuh mau janjian. Geus lieur aing ngadengena ge lah. Ya ki janjian di wae. Rumah jangar der papanggih jeung nu karieu di astagfirullah. Eh malah mau nanya sia teh, alah bawaan teh teuing teh kumaha. Laripuh ini daripada kitu. Jajanan jajanan kata-kata poho deui. Oke, orang ka itu laki urang mah. Teh kebo, teh jedog we sia mah. Naon papanggih jeung nu kitu aing mah hayang ge hanteu ngalarisikeun. Genah-genah ngajedog di dieu ieu tiis. Icelih rang panon megat nu liwat. Eh genah tiis celih rang panon der papanggih jeung aki-aki taremle jelema aredan. Rek jangar kana hulu papanggih jelema kitu wae mah. Ripuh mudah-mudahan teu mantog di tah. Arah abis sugan ka ditu. Ka leuweung. Capek leumpang teh urang kitu nya. Oh. Eta ilit si Haji masih keneh aya di dieu. Astagfirullahaladzim. Goblok, eh sia ngajedog keneh di dieu. Masih keneh di dieu teh. Masya Atuh kumaha dewek we sia teh arek naon kurarisi euy. Eta akaran sugan sia mah. Maduli akaran oge lah. Tadi teh ya Allah ya Rabbi. Atuh geus we liwat-liwat mantog mantog lah. Sia. Ayo mantog ayo ah. Iya, mantingan kaki taremle teh mah. Lah balik urang lagi lah. Urip tah. Sini eta haji kitu mah. Naon jam tua teh paragu di dinya. Kan mawa aing. Ayo guys sok ayo aku mau lah. Ayo lagi ah. Wah. Ah. Putih teh. Bensinan lu. Aya atuh loba. Aya ah tah dengi. Tah, kita koclak gitu. Jangan ngear ke kelapa asak. Atuh dorong ku sia. Oh, nang didorong teh hirup-hirup ieu kunaon motor teh. Turun. Awas, awas Ki, awas Ki, bisi liwat ka ditu. Bahaya. Ieu tulungan Ji euy. Heeh. Motor teh hirup teh kah? Kumaha nya? Tang najis jelema taremle. Babi yang ngungkat cida. Tong sok pedendam atuh goblok sama aku teh. Tadi ngaledek ka dewek anak. Pareum aku teh kena musibah. Beuleum we sia teh beuleum tah. Bensin mah ngear kieu tuh. Beuleum ku sia tah jeung aki-akina tah, beak tah. Geus burit. Ieu. Ka batur bisa geus si beuleum beuleum gulingkeun hade. Tolong aku. Atuh tulungan heula yeuh. Aku ngear di depan yeuh. sia. Belum tah aki tamle teh. Ah, sia mah goblok. Ieu geuningan nanti teh dikontakkeun karamileun yakin. Bohong jadah. Tinggalin. Goblok tadi ngaraledekan enak sia motorna dipaok ku darat. Anses goblok tah aki.